Sing inget masantren kan anak mah lain cina jadi ajengan bu lain. Masantren kan anak mah kewajiban. Ngadidik akidah, ngadidik syariah, ngadidik keimanan, ngadidik akhlak anu jadi anak. Eta kewajiban anu jadi indung jeung bapakna. Hanapun jadi ajengan jeung henteu mah bagian Allah, padahal ti Gusti Allah. Kan bae eta mah.